Pemirsa warta anu nembe muka skala warta dina danget ayeuna sim kuring pun Mehdi Hairiasdi. Sim kuring Erza Nabila sareng reng-rengan kalawarta TVRI Jawa Barat anu mancen tugas ngaturkeun nuhun kana sagala perhatosanana. Oge Teh Erza sareng Kang Mehdi bade ngamutan kanggo wade balat kalawarta tetap ngelaksanakan protokol kesehatan nyata ngangge masker, ngajagi jarak, minang si banyu ngangge cai oge sabun, teras, ngahindari kerumunan oge ngirangan mobilitas dan nyinglar pandemi COVID-19. Wilujeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.